للنبي محمد. Ruswa ayah, Bapak Ruswa ayah di mana cing ayah upami ayah pada di bank pelakon Bapak ayah ayah suara nanti ayah ayah uju milarian hela oke berarti ian lah lanjut saja Bapak Ruswa oke okay, berarti ya oke okay. Oke okay. Dipanggil deh yeah. Oh ayah no, ayah pada di musikan ibu. Musikannya terakhir baik. Ibu Ona, Ibu Ona, Ibu Ona, hatur nuhun. Ibu Ona, Bapak Reswa, bos buah hatur nuhun sawerana. Bapak Jael, anu mana?
rasakan tenan. Oh, iya. Ibu Eti, oh, iya. Ano mana hoyong tebal. Bapak Jael, hatur nuhun, hatur nuhun sawerana. Ibu Eti, Ibu Eti, iya. Hatur nuhun sawerana. Bapak Oji, Banu mana? Ayah, Bapak Oji, Bapak Oji, kadia hoyong tebang. Ibu Susan, Teteh Susan, Teteh Susan anu paling mana? Teteh Susan, Bapak Oji, mana dong sawerannya? Muhammadun, Muhammadun, hatur nuhun. Dadan anu mana Teh Aspiah sakan tenan hoyong tebang ka payuneula. Hey, a dadan anu mana Teh Aspiah sakan tenan ka payuneula. Muhammadun, lucunya ndak kene masih dilebat ya. Lanjut aya kene Kang seur kene masih seur kene 100 langkung kene masyaallah masyaallah warag ya pokoknya. Ya masih kene aya waktu ieu teh acan asar. Dua jam setengah deh. Maghrib atau akang itu? Nah itu terus keluar tuh. Nah, saya? Teh, saya teteh. Ya Teh Aspiah di bank belakangnya lah. Teh Aspiah ya. Teteh Aspiah, Teteh Aspiah, Teteh Aspiah. Sakan tenan kapayun heula a dodo a dodo yaitu a dodo teteh yuli hatur nuhun sawerana. Rayon heula teh
Mana aya itu mana tuh aya terang teu akang terang teu henteu tuh itu anu teu aya siap oleh calon mempelai ya nambalan a bos pendi mana aya a bos pendi mana dong sawerna he a obay teh desi nu mana a obay obay hoyong tepang anu mana kapayun heula Endo paling mana kapayun heula daya emina anu mana itu emina hoyong kenalan mangga dong kapayun heula Arian sarang teh dila anu mana eta hoyong tepang eta sumangga kapayun heula he Muhammad Adi sumangga kapayun heula he a anu no di pangkar anu ye di pangkar anu tung eta nu kentung-kentungan kapayun heula he a adiki anu mana sadayana keluarga besar dinar sosis kapayun heula langsungkeun. Iya, tadi sanuta raya teh tadi sahanut acan. Ieu teh jiga teh.
Tadi nucan kapayun saha Kang nucan kapayun? Seperti aya. Mantos sadaya. Kang Adi aya Adi Adi daya. Endo. Oh, ah, Endo. Jika ada nuju tugas eta mah ya, sesuai kenan seperti nama. Aya keneh Kang? Seueur keneh Kang. Aduh, tabuh sabaraha ieu ayeuna teh nya? Tabuh 3. Tabuh 3. Kira genep menit. Genep menit. Adana tabuh sabaraha ieu? Sapertos nama sakedap ieu bade adan. Sapertos nama tos kalangkung dina waktu mah ieu teh. Oh, pas. Pas adan Kang. Ya alhamdulillah. 14.54. Ayeuna 14.55 penginten. Sakitu heula. Sakitu heula. Kintos asar deui nya. Diteraskeun oh. Kintos asar. Muhammadunan kintos asar deui nya. Jika nama kintos asar teh seueur di bae. Nah, seueur deui bae jika nama nambihan catetanna nya. Ya pamit biasa nya wias balikan di teu naon ieu. Kaluhur deui. Double. Anu teu acan kapanggil siap-siap nanti pada asar nya. Insyaallah sadayana akan kapanggil. Oke anu teu aya dina catetan. Nuhunkeun deui dicatet bilih kuring mah teu kapanggil geuning cenah bilih kitu bilih ya mah. Mohon leres. Ya kitu janten catet deui nya. Ya. Panginten sakitu anu dihaturkeun ti sim kuring sarengrengan grup Jamiah Salat Asyifa dari Pondok Pesantren Fathul Anwar di season kedua. Ya insyaallah akan kami lanjutkan nanti season ketiga ba'da asar. Buta sadaya kalepatan sareng kakirangan anak khususna Kangga Soibul Hajat tempat umumna Kangga sadaya bapak-bapak ibu-ibu teteh-teteh anu hadir di tempat khud masofa wa da'ma kadar billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.